Waalaikumsalam. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'in wa nastaghfir wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillah fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafina wa maulana Muhammadin sajaratil asri nuraniyah wa alamatil qadrati rahmah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asrafis suratil jismaniyah wa madanil asrari rabbaniyah wa hujanil istiqayah sabil qawlal asiyah wal bahdati sani wa ridbatil aliyah manindaru jatin nabiyuna tahta liwaibahu minhu wa ilaihi wa ala alihi wa ashabihi adada ma khalaqta wa aradakta ila yaumin tab'atsu man aqnaita wa sallim tasliman walhamdulillahi rabbil alamin. Ayuhan nas ittaqullaha tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini muhabbataka wa ma'rifataka. Puji sareng syukur urang sanggakeun kanu Maha Ghaffur Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam teuhilat kepada alam junjungan urang sadayana habibanna wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuhilat salam ikraman wa ta'ziman wa mahabbatan kepada sahabatnya, para keluarganya, ke para aulia Allah, khususnya ke guru urang Guru Agung Syekh Muhammad Abdul Sabul Masul Al-Qadiri. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ahli majelis manaqib, urang doakeun kali deui ka kersana pamangkuman naqib nyata Ustaz Aman. Mudah-mudahan mantenna sing ditiasakeun istiqomah. Amin. Kanggo ngalaksanakeun, mengamankan, mengamalkan dan melestarikan kegiatan manaqib ieu. Pripados ngaraos reueus kumargi duka teuing pamit aya majelis manaqib ieu teh. Pripados duka nuju di mana gitu. Hapunten kasuhun para sepuh, para pemuda harapan majelis Thariqah Qadiriyah Sabandiah anu diperiugikeun ku para umat. Pripados ngaraos reueus ayeuna berkembang para pemuda-pemudana ngalaksanakeun kegiatan amaliyah manaqib anu kacida khidmatna. Pripados oge hapunten kasuhun milih dina penyampaianna kirang kana ilmu nahuk syarabna tanapi ilmu mantekna ilmu bayana hapunten kasuhun. Kumargi pripados teras-terasan ingin belajar dina halaqah ieu zawiyah ieu nyata kanggo ngangket kandali nafsu anu aya di diri urang selalu naon teh digoda ku setan anu selalu menyelinap ke dalam kalbu urang sadaya. Innal hadis diterangkeun man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Barang siapa yang kenal akan dirinya maka akan kenal kepada Rabbnya atau Tuhannya. Cara pengenalan diri yaitu dengan alhamdulillah kita sudah dibukakan dengan pintu talqin dzikir yang akan membawa qalbu kita kepada Allah Subhanahu wa taala bersama la ilaha
illallah. Eta intina mah paninten bumi jeung langit katut eusina Nur Muhammad diciptakeun ku kalimat la ilaha illallah, kalimat teragung. Emut pribados menuju tahun 2012 pribados menuju tawasul seperti Irfan gitu. Pak tawasul lagi para ceprotan kene. Tapi ketika ada jemaah yang memperhatikan pada waktu itu, ibu-ibu pangaosan di Subang, Ibu Haji Dedeh namina teh anu gaduh jamaah husnul khotimah. Emut kene. Setelah beres tawasul, ibu pribados mertua ngantunkeun abdi disuwunkeun kanggo ngajejeran ngabadalan maulid Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu. Kita ngaos ka Subang ai saurawi ditolak da urang lain ajengan, lain kiai. Ibu abdi teh sok maledogan buah ka pungkur teh. Yos cenah kapan mah hoyong dipangaoskeun. Aduh teh. Hoyong dipangaoskeun. Dinten Jumat diangkat pada waktu eta. Dipangaoskeun alhamdulillah. Biasa mukadimah. Ketika ada ikhwan bertanya, ketika pribados nyampaikan tentang kalimat talqin dzikir anu ditalqinkeun atanapi anu ditetepkeun leuwih manfaat atanapi leuwih berfaedah, aya ibu-ibu salasa wios teh nu ngacung. Punten cenah Pak Haji bade tumaros abdi ge sok ngadawangkeun kalimat la ilaha illallah tapi tanpa guru. Jawab pribados sae yang kirang berfaedah. Ibarat ayeuna ibu melak tangkal sampel anu dipelakeun atanapi nu dicecepkeun jeung nu digolerkeun, kira-kira anu digolerkeun jadi moal gitu. Kinten-kinten anu digolerkeun jadi moal Bu. Jadi ngan sirungan. Tapi ketika anu ditancepkeun kuno ahli nama pasti eta tangkal teh bakal beutian komo lamun diurus mah. Kembangan daunna bisa keur meremaweh ngauban ka anu sejennya. Atuh pribados ke cenah hoyong kitu mah. Aduh. Ari hayang teh kan kudu dibere ai jelema hayang. Geus ayeuna mah kieu teh. Lamun bener ibu-ibu hayang kantun angkat baik ka pangsa abah ka ditu. Alhamdulillah. Ayeuna teh janten pengembangan di Subang teh itu jika ustadna kacandak ya, bahkan ayeuna teh jamaah teh tos di Subang teh berkembang gitu sepertos di Sumedana. Tah eta cikal bakal kapungkur naroskeun kalimat talqin dzikir teh hanya diberikan wawasan anu istilahna mah henteu jelimet tapi langsung manehna hayang gitu. Ketika hayang urang kudu dibawa gitu. Eta tugas Pak Haji sebagai non juru anu nuduhkeunana gitu, lain sebagai alpuka anu nalkin. Langsung ditalkin ku pangarsa Abah Aos pada waktu itu 2 elek alhamdulillah. Nah itu ketika kita dipinta jangan istilahnya menolak, dikarenakan nanti terus berantai. Ketika kita sedang down dia mengamalkan amalna meureun bisa urang ka agehannya Kang Wahyu leres teh gitu. Nah, alhamdulillah abdi reus ka Ustaz Irfan. Mudah-mudahan sing janten terus di Kabupaten Sumedang kumargi generasi-generasi berikut nanti pasti ieu teh istilahnya mah da Pak Haji ge mal aya wae. Nya deus teh 15 tahun ke depan gua walau alam saud pangusaha apa sok siapa yang tahu akan hari esok besok kita akan
sok saja akan hidup sampai hari esok. Siapa ngacung pasti mau aya nu apa, mau aya nu daekeun sabab teu apa. Hari esok itu adalah sekarang, dan besok itu adalah kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memperpanjang usia dunia kita. Sing pasti. Terus eta alhamdulillah eta ngaranna teh pengalaman pribados waktu eta alhamdulillah ngaranna teh dua elap waktu eta ditalkin langsung ku pangarsa Abah Aos. Tah urang we kitu upami misalkan aya nu hoyong teh enggal-enggal canda beusi eueuh waktu gitu keur poe isukan jeung Abah gitu. Sebab dia bukan talqin dikir teh bukan amalan mudah-mudahan yang sudah pasti dan jelas. Ai istilah nama deket mah masih kena aya jarak samilimeter ke ai mah sudah bersama Allah azza wa jalla ruh kita itu sing yakin. Terus kanggo pengembangan panginten teras ayeuna ngaranna teh manakiban ditingkatkeun amalia khususna ieu mah kanggo ngemutan kanggo diri pribados kumaha lamun teu aya majelis seperti ieu urang teh kamana mendi meureunnya amalia teh kabimbing kadang-kadang nya sanaos abdi tos sepuh oge masih kene istilahna mah perlu belajar kanu ayeuna nu rajin gitu. Jadi Pak Haji sangat mengapresiasi gitu. Terus tingkatkan amalia supados anu sanesna mengikuti jejak langkah anu menuju belajar pencinta kesucian jiwa. Terus pribados bade ngemutan deui ka diri pribadi gitu dina perkawis komitmen ya, di ikhwan, komitmen dalam bidang bentuk usaha perdagangan atau nabi misalkan kurang ayeuna dibere amanah misalnya dibere proyek ku batur atau nabi eta urang pegang amanah seperti ayeuna Pak Haji dipercaya keur ngajualkeun buku naros keur beusi cangcaya meureun terus laku sadayana tenang lamun dia buku terpayu pasti dibagikeun gitu lamun jeung abah lamun dagang terpayu dibagikeun tapi setor mah moal kurang seutik oge gitu. Itu komitmen uang sedikit tapi ketika kita komitmen kita tidak naon ngaranna teh teu istilahna mun teu ngajalankeun amanah eta bakal rusak gitu. Itu penting komitmen. Saha wae urang diajak bisnis naon wae nu terpenting mah eta komitmen. Sebab kepercayaan teh mahal hargana. Moal ngomongkeun hareupeun mah tapi tetep batur pasti nyerian. Ayeum lamun diajak bisnis moal bener dia gitu. Gitu. Sanajan ayeuna tarik pinter tawassulna atar ngaberebet mangkobahna ceramahna blang breng kitu dalilna ai istilahna mah teu amanah mah tinu hal anu saeutik lasut dina thariqah aslinya sebab loba kejadian-kejadian di tahun 2001 Pak Haji nyaksian ya maka diri pribadi pasang surutna non ngaranna teh di ngiring kajawiyah thariqah teh aduh kacidang abotna gitu upami urang teu dengan hati yang penuh kerelaan keikhlasan diajar ikhlas teh emang bangga gitu cek abah urang mah ilmu ieu we cenah kudu boga ilmu kuda lempeng wae kudaek loba nu pinter mah tapi lamun pinter ayeuna minteran batur percuma gitu. Tapi kudaek puleukeun insyaallah
batur oge bakal nuturkeun adabna cara amaliyahna gitu. Ai ku pinter mah loba dalil. Aya teh mah lamun hayang pinter gampang tinggal mencet Mbah Google hayang naon aya. Nyeun combro jerona naon amis di jero ge gampang gitu. Omongin nuklir ge aya di nyeun bom. Omongin combro gitu. Jadi hayang pinter mah gampang tinggal pencet eta tah Mbah Google geus ngaperebet itu rek kitab naon wae ge. Anu teu bisa ngaji ge bisa di dinya diajar kitab aya. Tapi ya ilmu adab anu paling susah mah itu ketika ayeuna urang cara namun istilahnya mah ngajenan kanu saluhureun ngajenan kanu sahandapeun dinu tanding geus dijelaskeun. Terus jelas bahwa dina surat An-Nahl Gusti Allah geus maparinan contoh pirang-pirang tempat boh kampungna tanapi negarana boh desana nuju aman santos sagem ari pahlaw jinawi kari-kari pendudukna teu narima kana nikmati pangeran make tuluy bae loba kalapanan loba kasusah jeung sajabat teh samata-mata pagawean marahna aneh-aneh. Jadi lamun aya kitu kieu teh ka diri urang heula ka jero diri urang heula teh nyalahkeun batur gitu. Usaha ayeuna mundur alhamdulillah jeung Abah dibere mundur sebab aya gigi tilu anu bisa maju keneh gitu. Lamun ayeuna meuli mobil eueuh gigi munduran eta produk gagal tong dibeli ka Abah gitu. Tong dibeli sanajan Mercy eueuh gigi munduran percuma. Mun gigina mundur terus. Gigi nampun lain urang memang lain urang tadi. Jadi salah pabrikna eta ulah dibeli cek Abah lamun aya mobil istilahna mah eueuh gigi munduran gitu. Urang kudu istilahnya menerima kemunduran ada 3 kemajuan lagi sing yakin. Aduh, beda wae ibu mah. gigina paruk mana. Ibu mah jigana ceramahna seneng anu pondok atau nu panjang gitu. Aduh, iya. Ai saur Abah ceramah teh ulah sok panjang-panjang teuing dan kayak ceramah deui gitu. Tapi sok getek ari geus dinamik gitu. Sebab lamun di istilah nama diawalkeun dimulai belajar masuk thariqah di zaman Abah Anom nepikeun ka ayeuna aduh digana moal mah sabulannya dicaritakeun. Sebab pasang surut ngawitan Abah Anom abdi tepang gitu nya aing manawi teh Abah teh kieu teh abdi nyuhunkeun doa aing manawi teh Abah teh tiasanya harus atuh teh bentes doana teh abdi dugikeun ka guru bugna nangis waktu eta tah itulah guru mursyid insan kamil mukamil pangkatna urang alhamdulillah ditepangkeun teu sagawayah sebab ibarat mencari belerang merah apabila sudah ketemu maka layanilah dengan sepenuh hati gitu. Ulah di istilah namanya dilalaworakeun gitu. Urang teu tiasa sohbah alhamdulillah urang tiasa manakib di majelis manakib ieu sobah kubro nuhun. Janten alhamdulillah semua murid Abah teh teu aya dipilih jeung dipilah nu kumaha wae ku Abah dikeukepan kabeh. Teu aya anu istilah nu deukeut anu jauh sarua wae teu aya anu geus lila tanapi nu kakara sarua wae abdi kapukur eta emut cariosan ti para ajengan teh kitu Kyai Ohir Kyai kersana Kyai Jejen anu kantos linggi ka bumi pribados alhamdulillah sang pribados kitu-kitu ge alhamdulillah terus disumpinganku para aulia gitu. Alhamdulillah kayak insyaallah panginten pribados tos komunikasi sareng Abah Jagat di sabulan memehna abdi tos komunikasi insyaallah cenah
Kang Haji upami aya waktu pada naon ngaranna teh sapari manakib ka setiap ikhwan gitu. Urang teh kudu atoh sabenerna mah. Lamun ka naon kasumpingan ku pembantu khusus pangersa abah teh ulah embung sabenerna mah. Jeung ulah di aya-aya da atohon kudu istilahna mah urang membukakan pintu na oge gitu. Kadang aya nu merasa sungkan atau nepi teh salah ulah gitu. Urang kudu merasa terus kasumpingan nu sanes mah panginten sesah gitu teh hoyong dijadwalkeun kitu. Tang putra pangarsa abah alhamdulillah tos sumping sadayana ka Sumedang gitu. Da ku abdi dikieukeun. Amaknya mah sumping ka Sumedang, abah ge kantos linggi ka Sumedang kan kitu. Ai disuhunkeun kitu mah. Alhamdulillah secara rumping. Itu istilahna mah ngajanjikeun itu ieu, tapi dengan keikhlasan beliau, bakat kasih sayangna beliau ka ikhwan akhwat anu aya di Kabupaten Sumedang kersah rumpahan putra pangarsa abah anu istilahna mah 11 tahun tara keluar tapi di ulem ka Sumedang mah geuning keluar. Alhamdulillah tiasa ligi ka Sumedang. Eta ge abdi ge nembe uning ti aijal teh. Ayu sukma tara ka mana-mana cenah. Acobian abdi teh nyuhunkeun ka pangarsa abah alhamdulillah. Ku abah di Widian, terus abdi nyuhunkeun ka abah Jagat. Terus miwarang langsung ka Kiai Yusuf alhamdulillah. Kiai Yusuf teh ngajanjikeun waktu eta teh air pan. Sugan nya haji abdi non ngaran teh bade sumping ka Sumedang lan iraha cenah manakib kapingsan. Ai terang-terang tos jam asar teh tos aya di bumi abdi kaget acan diamparkeun ieu teh. Karpet teh acan diamparkeun abdi teh acan ibak deui abdi ge. Aduh masih kene di kawasan sampai beres kan ini. Ayo Yusuf teh tenang Kang Haji abdi mau udeul aja kelepus. Jadi abdi teh jadi naon ngaran teh teu rampang-rampang teuing dikarenakan rileks orangna bebas gitu Kiai Yusuf. Itulah non perjalanan thariqah itu bukan mudah. Terus terang wae loloban pangsiun lolobana sabab naon udah aya kahayang tadi loba kahayang ente ilahi anta maksudi warido kamat lubi atini mahabbata kawa ma'rifata kama insyaallah pangsiun haji ge pangsiun lamun kawas kitu mah lamun teu kawas kitu mah ta urang bisa ulah sampekeun pangsiun dina manakib jeung zikir ulah PNS ulah sampai pensiun gitu. Terus kembangkul ke anak cucu urang. Misalkan keluarga urang mencandaikeun wae ulah dipapaksa da hidayah kang ulah am kayu diajakan manakib mung. Misalkan anak atana ke pamajikan tong boroning kitu aku jahal oge kan pamangna Kanjeng Rasul teu daek teu iman ka Kanjeng Rasul resep. Saur pangarsa tong boro ka urang Kanjeng Rasul oge loba nu teu percaya ka Allah oge loba nu teu percaya. Jadi ketika kita menyikapi dengan istilah nama ridho lillahi ta'ala dina majelis manakib ya insyaallah bakal manjang sampai ke host nyawa orang terlepas di naraga orang teh meraih 3 surga Kang Irfannya saur pangarsa abah teh. Muka hiji surga naon Kang Irfan? Jannatun naim Jannatun ma'wa Jannatun firdaus jasad ruh rasa teh geus kacangking sadayana gitu. Kutalkeun dikir mah urang teh sudah meraih 3 surga jasad ruh rasa gitu. Pulen dina hos maut naoge sudah bersama Allah terbang. Ai batur makasih kami
ngorondang berlari urang mah sudah terbang bersama Allah. Jika abah rek pilih anu ngorondang atau napi lompat atau napi rek terbang langsung gitu. Ya urang mah alhamdulillah hakul yakin lain amalan mudah-mudahan ya. Sebab testimoni pribados dina buku tanpa lautan tepuy disebutkan bahwa lamun cek bahasa Sundana sagoreng-gorengna nu geus talqin dikir salamet ente nyebatkeun sagoreng-gorengna nu ngamalkeun talqin dikir salamet abah sok aos dina buku lautan tanpa tepi sagoreng-gorengna nu talqin dikir salamet ente nyebatkeun sagoreng-gorengna nu ngamalkeun talqin dikir salamet testimoni lain batur nalika pun bojo tos talqin koma di rumah sakit PPN di Kabupaten Sumedang gaduh asma koma selama hampir 15 menit bayangkan apa yang terjadi ketika siuman wabi ditaruh kunaon tadi alhamdulillah bapak cenah di dieu cenah nu nyalametkeun teh di hate padahal waktu eta tara diamalkeun dikir teh lain batur pamajikan sorangan mentak urang adu belajar ge sanajan belenggu ge dia di daerah dijadikeun ketua madrasah daek da karaos nikmatna bener geus karasa manfaatna eta talqin dikir teh hadir. Jadi jelas-jelas zikir teh nyalametkeun ka para muridna anu istilahna rek cilaka eta mah. Pan geus puguh ari bunuh diri mah nyilakakeun diri sorangan. Tapi disalametkeun tetep ku pangarsa abah. Ku dikir ieu naon cenah. Apledag teh awas petir guru-guruna teh eta saur ayeuna aya keneh jamna bilih teu percanten mah aya Pak Abdi moal dicarioskeun saha-saha nyarioskeun ka abdi kitu anjeunna nuju koma gitu tah eta salarios bukti bahwa yang sudah talqin dikir sejelek-jeleknya itu selamat aing selamat teh atuh bersama Allah bersama la ilaha illallah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina karamah barokah Tuhan Syekh Abah Sepuh Abah Anu Abah hatur nuhun kana segala rupina Abah mudah-mudahan bulan sadayana teras-terasan ngamalkeun ngalestarikeun amalan thariqah qadianah sabariyah dukikeun ka anak cucu urang Al-Fatihah. Hapunten nu kasuhun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.